Di hiji poe aya sababaraha murid anu kabeurangan akibat pas peutingna begadang wae. Tegungsi lila, datanglah si Maya anu datang bari rurusuhan, bisi kabeurangan. Assalamualaikum. Salam. Kabarang, ieu mah bisa naik guru. Acai, kemana wae? Lagi beres-beres. Aduh, buntung we teu kabarangan ye. Sameme abus jam pelajaran, si Maya digeroan ku guru BK akibat sering telat. Aduh anjir, BK. Emang kunaon gitu? Gara-gara kabarangan wae. Da maneh mah begadang wae atuh. Beres main. Assalamualaikum. Tumben maneh we geus datang pisan di kabarangan pisan. Da ayeuna mah teu begadang jeung jalan lagi teu macet, jadi teu kabarangan. Ini tugas pisan. Tugasan mana? Matematika. Emang maneh acan? Acan. Acan, aduh. Acan. Rusuh tadi teh. Acan poho euy, terus rek niruan kitu ka urang. Aya budak hiji ka mana? Geus datang acan. Tadi mah ka BK. Dipanggil ke BK eta kabarangan wae da. Ya, anggar budak eta mah neangan masalah deui. Ya geus lah. Geura ngerjakeun eta PR bisi ditagih ku guruna. Sok ayeuna mah mana ngomong jawabana. Orang tadi Matematika. Emang rek diburuhan naon mun ditironkeun? bukan naonnya. Henteu nanaon. Ya, atuh teu adil. Urang mah capek-capek mikir marah ngeunah nyali. Sudah tadi terus Urang mau cilok. cilok. Cilok tapi saminggueun sok. Bangkrut atunya duit. Ya bae atuh daripada ayeuna dicarekan